Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya, barayana Kang Haji Channel. Aduh, alhamdulillahnya baraya, ku danget ayeuna urang masih dipaparinan kamudahan kalancaran ku Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugia baraya-baraya Kang Haji Channel ge dipasihan kesehatan, dijalemberkeun rejekina. Nah, seperti biasa baraya, suasana di kebun pakuan sunyi dan sepi. Nah, baraya, saurna mah ayeuna teh di saung aya incuna cenah baraya, incuna Kang Haji Channel. Tapi duka ka mana ya Kang Haji Channelna? Tah, duka ka mana, duka angkat duka henteu, da tadi mah ngontek Kang Uje cenah, abi nuju aya di saung cenah. Tapi Kang Haji Channel mah urang pilarian duka ka mana ieu nya. Hah, tuh masya Allahnya baraya. Ieu tanam-tanam ubi, pami ieu daun bawangna, masya Allahnya. Begituna urang teh kedah sering-sering bersyukur. Yuk ah, enak urang gaskeun ka saungna Kang Haji Channel. Hau nama tos nyala baraya. Oh iyo geuning. Waduh, nuju naon Kasep? Kang Uje. Waduh, yo ka mana wae awis tapang euy. Aduh. Sibuk-sibuk ke mana tuh? Beger. Oh, beger, alhamdulillahnya beger ka nu ngora. Aduh, si Abah ka mana ya teh? Tuker macul di sawah. Oh, maculnya no. Oh, ngagarap, ngagarap bade ngagarap naon cenah? Nah, jagung. Jagung. Aduh, iya. Nganteran si Abah itu Kang Uje. Oh, bade nganteran. Wah, baraya tuh geuning incuna nu nurus tunjung deh. Bade nganteran Kang Channel cenah nuju ngagarap, cenah ieu ngagarap bade melak jagung. Naon ieu? Roti. Oh, roti. Nah, apa sih roti? Nah, sangu biasana mah ieu mah eta naga. Bos Ibeng. Oh, bos Anea benernya. Wah, bener euy nya be sae lah. Nah, kan kitu hungkul. Oh, kayak di tutup jamu dong geus. Nah, teu nyangu di dinya. Hoream aja. Wah, kedua pangadolannya tuh hayu ah urang gaskeun cing paling mana ya. Kang Haji Channel saur nama Kang Haji Channel teh ngagarap baraya. Oh, Kang Uje. Mana? Apa tuh? Waduh. Tinggalinya. Aduh ya, aki-aki rabig barayanya tinggal masih kena pedas euy. Keur melak naon ieu. Coba ayo siap-siap coba yeuh ku incuna dianteran roti. Aduh, masya Allah tuh baraya tinggal ya. Incu jeung abah teh ya nganteran baraya, masya Allah, masya Allah ya. Aduh tuh dicarekan baraya. Dicarekan. Tuh barayanya tinggal Kang Haji Channel dianteran ku incuna baraya, tinggal tuh Kang Haji Channel popolokot kieu yo. Wah, Kang Haji bade melak naon Kang Haji? Bade melak jagung itu kata garapan sawah ya. Wah, tuh baraya. Tah, itu bade digarap cenah baraya nama moal ku padi deui bade ku jagong baraya. Kayak di sawahan ku abdi di Margi kedap deui bade menyambut tahun baru baraya ieu teh. Wah, masya Allahnya. Hanya tinggal dianteran ku incuna sanajan incuna nurus tunjung baraya tuh tinggal. Ieu aki-aki rabig tinggal. Begitu nama aya kunya ah baraya ka abahna teh. Aduh. Kang Haji Channel. Kayaknya ama ku abah di mandian di Batu Malang. Aduh tuh tinggal. Aduh tuh. Aduh, masya Allah tuh baraya tinggalnya. Allahu Akbar tuh. Aduh tuh. Di lagu ku Kang Haji channel, Masya Allahnya. Alhamdulillahnya Kang Haji. Tuh. Aduh tuh. Sok mangga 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 mangga. Aduh sok lanjut lanjut tuh tinggal baraya. Siap siap sok lanjut lanjut. Sok. Tuh baraya saparantos macul teh cenah ieu ngenyo heula baraya ku roti cenah ngaganjel tuh sareng incuna. Nah, langsungnya ku roti mah nya. Oh, aya cenah tuh barayanya cenah sajam tos sakieu baraya tuh. Masya Allah itu rencana bari ditanam jagung baraya itu ye dadah dieu teh ye. Ditambih ka dieu ge sadayana itu bade jagung cenah kumargi 3 bulan deui bade non tahun baru baraya. Man, ya budak ya. Ieu bandar ieu tuh, bandar tos naringhalan baraya. Masya Allah. Kalau manuk yuk. Masya Allah tuh tinggal ya. Abah deui ka bobolokot kieu ieu kan Kang Haji channel baraya dianturan ku incuna cenah. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Ke sore sekali. Oh nya sok Kang Haji tenang lah. Urang fungsikan lah ieu sakedik deui. Tenang lah. Tuh baraya ngalikeun. Incuna mah kalah melak cangkeng we baraya tinggal. Tuh ya. Abahna macul kalah melak cangkeng tah bah nyalieun bah. Aduh, Masya Allah baraya. Kalah melak cangkeng abahna keur ieu teh baraya. Wah, Masya Allah ya. Tuh ngalikeun. Melak cangkeng kieu baraya. Wah. Masya Allah mana ya panas ngabelentrang baraya ya di kebon pakuan teh baraya tapi tinggal ya Kang Haji channel wah pedas sono tuh. Masya Allah, Masya Allah. Panginten sakitu heula nya baraya aktivitas dinten ayeuna Kang Haji channel tuh mencangkul cenah ngagarap bade dipelakan jagong cenah baraya tah kitu nama urang doakeun Kang Haji channelna mugia dipaparinan kasehatan kemudahan kalancaran ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kang baraya-baraya Kang Haji channel ge tong hilap seueurkeun rasa syukur tingkatkeun keimanan jeung katakwaan urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, perbaiki salatna, perbanyak sholawatna, insyaallah berkah dan selalu lancar jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.